Itu berarti ku cep sanut karena cep sanut mah jalmi pangorakna matak pangsaeutik ke sana. Apunten, apunten kumaha ge emang abdi ayeuna mah tos janten dukun. Ayeuna muka praktek apunten. Ieu ieu tongkat tuh sareng deui ieu bade tamu gitu. Sareng deui bade tamu kumaha ge kangge ngadu ama kana ku kiai atawa abdi ku kuli. Sanes abdi mah pertanyaan. Apunten abdi mah tos janten pos domae namung. Kumaha ge. Ya, nonton itu. Cingok. Cuma enggak acara pusala jengah langsung bae karena pencerahan nih. Siraman rohani. Dari Ustaz Saiful Karim. Oke, pangkat sana Al-Hajj Al-Muqarram Al-Marhum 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 Al-Muqarram pangkat saki hadad hasb kepada beliau mangat yang kaget dia mana uji banyak si dulu uji patul masyukuro ada yang banyak patul masyukuro wih ah bagus patah Bos ready. Tah eta bos ready. Doakeun di doakeun. Mudah-mudahan sehat, sing panjang umur, berkah. Pokona mah. Lila, gedeuk-gedeuk ka hideung ka sugan dina mah dicawer. Tah eta saya bakal leuwih gede nyawerna karena masantrena geus 11 tahun, Lila. Itu. Masyaallah. Ya. Sapa pangarsa? Lajeng. Enggak ada jangan bubuk. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Paus. Bismillah, alhamdulillah, amma ba'du. Paus. Ingat aku sing. Dulu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hidup manusia itu tidak ada yang kurang terkecuali satu apa? Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Naon ari ngaran syukur? Syukur teh make pamere sesuai jeung kahayang anu merena. Jadi nu ngaran syukur teh make pamere sesuai jeung kahayang anu merena. Contoh, Allah Subhanahu wa taala nitipkeun rezeki ka Bos Redi. Allah eta rezeki cek bos cek Allah teh bos bikin eta rezeki teh kajalmi jalmi anu memang dianggo ka masyarakatan. Naon margina supados harta anu dititipkeun ku Bos Redi ka Kiai Salman ka Cep Sanut. Gin lamun teh mah diartos gentos di emam ku aranjeunanana yakin anu sayakin yakinna jalmi anu katitipan eta harta bakal kabagian ganjaranna naon margina karena sebagian hartana dianggo bekal modal ibadah. Makanya aya hiji riwayat dina kitab Sahih Bukhari Muslim, wallahu alam, pamit telepat hadis 3422, aya hiji golongan jalmi nu beunghar kiai dek lebet ka surga. Anu panggeulah lebet ka surga teh kiai, toh ternyata cek kiai teh nya cek ahli ibadah. Paus. Ya. Nah, terus nah, abdi mah geuning abdi nu kudah lebet ka surga, nah cenah naon margina da abdi mah tiasana abdi ngaos, tiasana abdi ngaos Al-Qur'an, tiasana abdi midamal ilmu fan anu 12 kulantaran abdi aya anu ngarizkian. Akhirna tuntunan ahli Quran, ahli ilmu lebet ka surga pangpayuna, anu tungtungna lebet ka surga teh jalmi anu beunghar teh beungharna tapi dipake di jalan Allah Subhanahu wa taala. Terus. Jadi ngaran syukur teh make pamere sesuai jeung kahayang anu merena eta syukur. Ya Allah, contoh Cep Sanut nya siga bae eta Bos Redi ka abdi ieu teh maparinan koin, mudah-mudahan cekar ready teh eta koin teh dipake di jalan Allah tapi ku abdi ngarun dipake ka uka-uka ngarun dipake nyawer si goblok ku aing diberi jang ibadah ngarun dipake teh manfaat. Itulah intina mah Allah mere soca ka urang isoca hayang ditilikeun ka
bukti. Allah ma padin lambai ka urang hayang diangin ngaos Al-Qur'an ngadu dipake ngomongkeun mitoha. Matak tong ha, bukti kafar tu min ada bila sadid siapapun itu orangnya setinggi apapun jabatan dimiliki na dek RT, dek RW, dek lurah, dek kajian, dek kiai. Rp60.000 tapi lumayan ayah sabar retirin beas. Tapi kita bakal jadi tenaga tenaga neta pakai modal ibadah ke Allah ganjaran nang hari di kagentosa misal Allah mobil yeah nawan wedet nawan wawan dan dadang neta teh wedet wawan dan dadang wawan dan dadang kita mah bos ready oke salah jami anu bisa kuatin Agnia jelema benghar anu berehan nice. Amin karena pasantren kiai bisa pasantren teh pan bisa hirup ku opat pilarnya salah sawiosna hiji ku pamimpin anu adil kadua ku anu benghar naon berehan katiluna doa anu fakir kaopatna naon deui Adil Umarok, adilna para pemimpin. Adil-adilna para pemimpin gitu. Masya Allah. Allah Allah pangeran Allah Allah masalah Allah sedih dan hamar. Oke okay, begitu nah ya acara pertanyaannya ditutup baik. Ngadoa ku Teh Anis. Doa. Tunggu. Balik ke doa mak mau balik. Mau balik lah Laras. Pamagat mau balik. Wa fi tiarin layadzir munfasil idda ta'ata layadi almutasil ulah wakang ngadatang gendomir munfasil selagi bisa kudomir mutasil insyaallah jalmi an dekejeng Allah teh ahli-ahli Quran tafadhol bil barkah ah mangga ma ya kumbalik ya kumbalik mah doana oh ente berarti kucap sanut karena cap sanut mah jalmi pangorahna matak pangsaeutik dosana apunten apunten kumargi ayeuna mah abdi ayeuna mah tos janten dukun ayeuna muka pakai kapunten ieu tongkat tuh sareup deui ieu bade tamu gitu sareup deui bade tamu kumargi kangen ngadu ama kada ku kiai atawa abdi ku kori Tanis, aku mau ceritakan. Aku ntar aku batas jantan bos domain. Kembali gue. Oh berarti atu ku cep sanut karena cep sanut depan masih kena anom. Mata dosana masih kena sakit. Itu. Salah. Kau mesti aku mau jantan pertanyaan. Nama jantan spesialis karena dukun billing karena tadi jabah gitu. Mata ketok saya nama langkung uninga langkung saya ku mau balik. Laras gitu Kang Haji. Angga doakan ku pangarsa Kiai Haji Hadad. Mudah-mudahan kasayang nyawer anu tos ngadukung. Bos ready, sedayana anu tos masian gib. Amin. Amin. Kang Haji mangga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan rezeki kanu paratus di keluarga kasadayana. Oke, utami mudah-mudahan para kiai, Kiai Salman, Kiai Sanu, terus Ustazah Anis mugia Allah Subhanahu wa taala teras maparinan kesehatan panjang yuswa kalayan keberkahanana. Oke utamin ma viewer BS BM terus sadayana BH 2R mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala hidup sadayana sing dipaparin keberkahan ku selalu ngikuti lab Najib Sanud, lab Najib Salman, lab Nate Anisnya. Mudah-mudahan niatan mukana TikTok sejak tholabul ilmi karena ilmu ta formal airan formal Allah rumma fi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun sareat sadayana. Siap. Assalamualaikum. Terus ayeuna